Assalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun mastapun Sarah Zafira Suharta ti kelas 7 SMP Islam Al-Kausar. Corona cocoba tigusti. Anjeun dikirim ku nu maha agung. Jang nyieun kasadaran ka arurang. Nyieun hirup sehat ka arurang. Nyieun arurang inget ka maha agung. Anjeun tos ngarulilingan alam dunya. Ngeneuaskeun seueur jalma di dunya. Teu bisa kalaluar tiari makna. Sabab bisi kena anjeun corona. Anjeun tos nyieun karusuhan di dia. Sabab anjeun arurang jadi kieu. Hatur nuhun tos datang ka dia. Ayeuna waktos anjeun uih di kieu. Hatur nuhun. Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.